Goblok sih ya. Naon ieu teh nyonyokan datang-datang. Aya nu mabok di anak geusnya. Banyak kali. Lain Gusti Allah nyiptakeun alam dunia dek sana terpebleng. Aduh. Bisa gitu
Eta pasrahkeun Dewi Wirata euy, dipasrahkeun salamet teu sia didodet ku aing demi Allah aing mah. Lain sia tamah kitu wae urang mah. Pasrahkeun moal aing mah. Ah anjeun. Sai kuan euy. Nah, kumaha deui kuan itu geura. Ya! Ini geuleuh seuri teh sia teh apa do ditu ibu mah aing
yang kasar budak teh nya. Kumaha didikan meureun? Da teu bisa sakolakeun anak aing mah atuh. Nah, teu bisa sakolakeun libur ke corona. Atawa daripada di sakolakeun ka jembleut sakalian we anak aing mah. HP teu bleng arek taring-taring oge. Ari internet mah di mana mudah diakses tapi HP na aing teu gableuk. Aya HP geus sinyal. Kagitu aya WiFi kudu dibeuli. Nah, atuh. Kudu dibeuli sok aneh wae. Oh, nyata kitu. Apa? Naon? Itu teh jelema teh digoreng patu, goreng patu teuing. Tong kitu pamali teh. Kara binungna teh heuh geus 10 taun teu balik-balik. Nah, kapegatu corona pan. Apa gung ngali awak teu dibabajukil. Geus sagala dijual aing teh. Geus peak sagala rupa. Oh, bapa ni sedih nya. Bapa? Naon? Hayang disunatan. Hayang disunatan naon ari sia? Oh, atuh bapa. Hayang siga Adepan Rian Saputra. Hayang diarak ku si Ngadepok. Ngadepok kitu. Teu boga duitna, ya. Teu boga duitna. Orang kudu dibere, meureun bengkong na oge. Atuh keureutna ku bapa. Aing teu bisa nyampe na beulung, atuh diajar. Geus korot tuh ka beul kitu. Aing mah kitu-kitu teuing ka aing sia. Ya. Oi. Rasa hayang disunatan. Ya, atuh. Naha? Hayang geura sorak ka masjid. Napa hujan malam pun sorak ke masjid teh sok teu diunangkeun jeung na. Naha? Oh, da masjid kan make kuplu. Kan disunatan bajarkeun teh bawa najis. Dunya heeh. Oh, hujan kan bawa najis rek ka masjid. Tapi jelema nu arek-arek kana sorak teh teu dinajiskeun. Muntong kitu da kana aturan anak kitu. Sunah na kitu kudu di sudatan heula meureunna nyatana kuplukna kudu dibersihan heula kakara bisa kudu susuci heula meureunna nya